Geus ngubah motor teh? Teu jadi, Mang. Kunaon teu jadi? Lila. Atuh ngaranna ge ngubah motor di mana ge lila ngantri. Nya sabar tungguan atuh. Lain masalah ngantri nah, Mang. Tulisanna. Tulisan naon? Kieu kan dinya teh aya tulisan cuci motor 24 jam. Naon masalahna? Kabeh ge kitu. Di mana ge kitu cuci motor 24 jam usumna eta mah. Atuh lila, Mang. Cuci motor 24 jam. Ngomah naon wae. Ini sejen ge ukur 15 menit. Lain kitu maksudna, Mul. Maksud 24 jam di dinya teh bukana. Lain ngubah motorna, bukana. Ndak euweuh tulisan buka, Mang. Aya ge tulisan cuci motor 24 jam. Eta.